dua tilu jang mion maneh teh cek baratur mah paling najisnya anjing da anjing tapi maneh kanajisan maneh kamion urang harus berjadi guru lah jadi dianggapnya murid guru ku urang kamion nah maksudnya jadi maneh sanajan najis ge bisa kena dibersihan utana ai sedangkan mun bangsa jelema mah geus najis misalkan nganyeri ka batur atawa batur kasinggung ku perkara urang atawa batur urang ngalagukeun ke para ka batur cai manan mereka bisa bersihan tanah manan mereka bersihan lebaran saberapa puluh kali pasti akan merasakan kakeuheul anggot teu mere duit anggot teu mere tah gitu matak maneh sanajan najis urang mah mulia sakitu informasi ti dieu mah kumaha Kang Ion sok isi